Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sim kuring bade ngalajengkeun ngadongeng dongeng budak cengeng jeung si bengok gitu nya. Pacarioskeun ieu si bengok jeung budak cengeng. Ari budak cengeng resepna heureuy saruana jeung si bengok. Ari teu kungsi lila si bengok nanya. Cengeng, isukan rek ka mana? Dijawab ku si cengeng. Kuring isukan, ada kulin rek ngurak, kasalah rek ngelumal. Teuing kuring mah. Lamun misalna eueuh gawe insyaallah kuring ngilu ka sawah apruk-aprukan jeung si lain ngurak sugan we meunang belut gede. Tapi lamun kuring eueuh gawe Gawe, kuring mah justru resep aya batur, gede-gede, gede kadieu. Jadi ngurek aya khusyuk, da kuring mah saukur resep hungkul. oh bener atuh. Lamun meunang kakuringkeun belutna Lamun meunang mah jeung ilaing, belut nangke bawa ku maneh ka ieu mah, da kuring mah saukur resep lah, lamun meunang ge sok dibikeun. oh rek kitu mah kuring pasti ngilu lamun eueuh gawe. Ayeuna si lain rek ka mana? Kuring, kulian we rek gede nya hayang ngopi boga kopi tuh. Aya kopi mah yeuh. Rek kopi naon? Rek kopi hidung we. Rek dipangninyuhkeun atawa moal? Pangninyuhkeun atuh da kuring era oprek-oprek di imah maneh mah. Ajarkeun kumaha. Heueuh tungguan atuh nya. Urang neangan heula kopi. Cicing tungguan di dieu kuring rek ninyuh heula kopi. Lamun eueuh kopina kuring rek meuli heula kopi ka warung tungguan we. Piraku kuring di dieu sorangan panogo batur. Keun bae da mangna naon dah. Da lain sapoe dua poe urang teh meureun wawuh teh. Geus dianggap ku kuring geus dianggap dulur. Hari percaya mah ka kuring dagoan di dieu. Tong lila teuing kuring teu pararogu. Nyuan. Kuring rek ka warung heula meuli kopi, rek neangan heula lamun eueuh rek ka warung. Kuring ini heula. Sok tungguan nya. Aduh, kuring teu pararogu di dieu cicing sorangan. Ari nu boga imahna karadakah ka warung. Aduh, tuh. Tapi cocok usum kieu mah usum hujan bari ngopi lah disuguhan kopi hidung mantap kitu lah. Lah, pikiran ayeuna mah naon atuh nya euy lah, nya kudu nyawi kuring teh. Lah. Ngawih naon ya euy lah. Ngawih naon atuh nya. Aing rek nyanyi teu pararuguh lah teu puguh judur we.
itu cerita namipna yuk. Manuk dadali, manuk panggagahna, untuna langit, nyangsana jalana, perilaku kitu nyanyi teh euy. Ari tekung silila eta si bangok datang mawa kopi. Cengeng yuh kuring mawa kopi. Tah geus ditinyuh ku kuring kopina. Tah kopina. Yuh tah. Sok geura inum. Tah kopina. Oh nuhunnya. Nuhun, pasti parniuhkeun kopina. Sok geura inum kopina, diinum kopina. Suruput teh, aduh. Aduh, mana usum kieu mah ngopi. Usum hujan ngopi hidung. Nah, itu kopina kur hiji. Lah geus we kopi mah seteng sewang. Boga uduna teu. Teu boga nyata. Aya ieu hiji udud mah. Rek sabari udud mah. Nah, atuh mah nya ngopi di sabari udud mah teu pararuguh. Pan kopi, ari kopi teh naon hartina kop jeung pikiran. Ning mane bisa eta. Pan kuring masuk resep ngadengekeun kopi teh sok diinget-inget. Oh, tungtung nama kopi, kop jeung pikiran ku sarira. Bener. Ieu ududna aya hiji deui. Da kuring mah jarang udud hek bae rek diseuneup mah. Mana dikeun ududna? Ududna dipangnyeungeutkeun aduh suruput. Aduh. Mantap euy lah ududna. Jeung papina sararupan. Ari iraing rek ka mana ayeuna? Kuring mah mau ke mana merapen kan ngopi jeung ilaing meureun. Oh poho kuring euy. Maksud kuring teh rek ka mana geus beres ngopi jeung udud. Mawara ka mana pan ngobrol heula meureun jeung si laing. Mukuhkeun isukan jadi mangrekna. Cek kuring oge insyaallah lamun kuring eueuh gawe atawa napi sase kuring pasti ngilu. Tapi kuring hayang aya kapastian panas ku kuring ditungguan. Lain teu datang. Pan engke ku kuring di bejaan di kontak di WA. Nyaman boga nomor ku WA kuring. Pan menta kasih lain. Pan kuring mah teu boga HP. Boga mah meureun dibere di kamari ge. Kayak ku kuring di ieu di WA kena seng keur ngakola. Siraing mah pisan. Ngobrolna. Tapi itu ampun siraing mah badunan lauk-laukan kana suarana. Ya kana bengek. Pan meureunan digorolan engke ku kuring.
tapi ulah sakadang ah. Kayak kuring lamun eueuh gawe pastilah disamper si laing cicing di mana. Kuring mah cicing di saung. Engke tu saung sisi sawah. Kadinya ini nang ke sekitar jam 3:30 sore we lah. Lamun teh isuk mah panas. Ega kayak kukuring di samper. Tah sakitu tisim kuring caritoan dongeng si budak cengeng jeung si budak atawa si bengok. Aya beber dina daun sembung kadituna bersambung. Wa taufiq wa hidayah waridawal inayah wa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.